Asa gadak. Ulin we jeung aing yuk. Kemana? Nya ka mana we rek mancing-mancing rek ngebak-ngebak jeung aing yuk. Hayu, let's go. Hayo. Hayu. Ieu budak tamana sih? Ku hese-hese teuing di teanganana atuh. Adit sia teh. Ku kabina-bina teuing dah. Aing mah nyusahkeun kolot. Aduh. Ieu budak. Mana ya? Itu ciga-ciga Siki Joyo itu ciga-ciga nama itu. Nah, kabeneran pisan ku aing ya. Sialan bener sia ah. Wah, sia Siki Joyo aya di dieu geuninganan. Ka manakeun sia anak aing, ah? Justru aing keur neangan anak aing disumputkeun ku sia. Ruhak Ngeunah wae maneh Siki Nangka Siki Joyo. Justru anak di dia ya nu eueuh mah ya moal salah dibawa ku anak didinya. segala dibawa di doa anak didinya anu ngajakan mah anak dewek. Wah, marong tuh bisa anak dewek mah ya awewe moal mungkin ngajak-ngajak anak lalaki. Ah, segala mah mungkin sia dumukna sia dikumahakeun sia anak aing sia. wah ngonah wae ngomong dikumahakeun. Geus dumuk anak kuring ya dikumahakeun ku anak didinya. Hayang dipulung minantu ulah kitu sia hayang jadi besan mah jeung aing. Kalau bade Ya. mah aing mah teu sudi aing mah kudu bebesan jeung Siki Nangka Siki Joyo. Omo aing deui aing teh sudin teu babat jeung sia. Wah, sarua aing Ruhak ge. sia. Sarua dasar Siki Nangka, Dasar ruhak sia. Nangka, Ruhak, ruhak. Oh, ini ruhak. Lah kalau marong mah meureun ruhak sia. Heueuh nya. Dia nang tekan nangka deui siki-siki. Emang ari Siki mah pan aya ari Nangka pan aya Sikian meureunnan. Heueuh nya aya sikian. Masih hayana kumaha ayeuna? Aing mah nurutkeun sia. Hayo hayang kumaha jeung aing sia. Arek ngadu naon jeung aing, ha? Arek ngadu sasaten jeung aing Oh, sia. jadi. Sok. Hayo hayangna di mana sia jeung aing rek ngadu sasaten. Oh, Sok. ayo. Hah? Hayo. Ulah di dieu. Di mana kau dituturkeun sia? Teangan tempat anu lega. Hayo. Nah, Sok. mah besing batur naon? Besing jangkrik, besing simut, kaliong gaang narempuan. Ya kali yang kajangkrik kaganggang sia sieun ku aing sia. Oh, teu bisa aing mah lain masalah sieun. Oh, pikeun ngabela anak aing sok palebah mah. Komo aing karua aing rek ngabelaan anak aing sia samata wayang-wayangna jeung wayang-wayang na samata. Ya. Buset, itu sawayang-wayang nas kuat diborong gitu, guys. Udah loba omong. Hayo, Sok, tuturkeun aing. Hayo sia ka mana sia jadi jeung aing mah sia. Hayo. Ayo, Siki Nangka, sia, sok, pala bade mah ye, lega enggona. Tadi mah hareureun aing, sok. Aing jurus naon sia jeung aing. Dikira aing sieun sia ruhak. Hah? Moal ditinggalkeun mundur ku aing sia. Tibang sia ruhak teu babat teu tanding jeung aing sia. Rek ngadu naon jeung aing sok diladenan ku aing sia ruhak sia. Ayo. Rek di mana dia? Sok dia hayang naon jeung aing sia ruhak. Hah? Waing moal ditinggalkeun ata-ata jeung aing sia rek ngadu saksaten jeung aing sia. Arek di mana hayang sia jeung aing? Sok diladenan ku aing. Ayo, rek kumaha? Sia. Siki Nangka, Siki Joyo. Aing meuni puyeng eta sia nempo sia ngomong meuni kuat palantar dengan pulintir gitu. Aja dong coba sia teh, puyeng aing nempona.
Dari kumaha sia jeung aing. Sok, Oh, sia siki nangka. iya tibang aing ngalawan si Ruhak ilok aing elet tibang jelema ampek. Boga pangabisa naon sia palebah dieu. Hayo. Aing nurutkeun ka sia Ruhak, hayang naon ku aing bakal dituturkeun sia ku aing. Ayeuna kieu we. Ayo. Hah? Aing rek ngetes sia. Kumaha sok? Orang ganti rupa. Ganti rupa. Hahaha. Kecil eta mah geus kecil eta mah Ruhak. Sok, hayang Oh, kumaha. di ditu aya anu keur ngulin-ulin golek. Terus dia Urang asupan eta golek nu keur diulin-ulinkeun ku manehna. sok jadi jeung aing ari kumaha dia hayang ku aing bakal diladenan sia. Ayo, Sok, ayo. hayang nyaho ku aing nya si Siki Joyo. Bisa henteu manehna? Mampu henteu, ha? Nurutan kos aing. Minyak aing minyak paku ditenden di sisi pager, nyameureun aing teu laku langtai aing ngageber. Hei, Siki Jontor, Joyo, tingali aing geus rubah wujud sok. Sia bisa tuh nurutan aing sok. Orang tarung jeung aing dina lebah ayeuna, urang pakuat-kuat, urang pa adu-adu ilmu jeung aing. Hei, Siki naon teh? Siki nangka, Siki Joyo. Ayo, bisa tuh sia nurutan aing, tenyo aing. Hei, Siki Jontor, tenyo aing bisa ngapung hayo. Buru udah aing tuturkeun. Ayo ku aing ilok aing teu bisa keun ku aing diladenan eta Siki Areng. Tuh, ku aing rek tepi ka pelebah mana ku aing dituturkeun sia. Sok. Tung kalakatung. Ping ping cak cak, ping ping toke. Baju rangsak tong dipake. Ulah dipake baju rangsak. Ara raya, ara reueuh. Baraya dikeureuy sok sia. Siki korong. Barong. Emangna maneh wae anu bisa robah wujud siga kieu. Tenyo. Tah. Kula ge bisa nurutan siga maneh. Sok. Ayeuna urang ngadu ilmu, ijen jajaten jeung kaula. Didinya boga pangaweruh sakumaha. Moal burung diladen ku kaula bakal ditaker ku aing. Sok. Urang pagede-gede kekuatan dina waktu ayeuna. Aduh. Siki merong. Tungguan kula. Kula ge bisa kos maneh bisa ngapung. Emangna di dinya doang anu bisa ngapung teh. Kula ge bisa kurang ajar. Tungguan. Nah, sia. Sok. Ayeuna mah Siki korong sia. Ayeuna urang geus duaan geus rubah wujud. Kari ge ayeuna urang nangtukeun nasib dina poe ieu. Urang sapa bodoh sapa pinter. Di antara urang duaan ayeuna saha anu leuwih gagah saha anu leuwih sakti. Yeuh. Ulah gede hulu sia. Aki-aki Siki nangka. Dasar Siki jambu sia. Tulu Siki naon aing poho deui. Pokona dina lebah dieu didinya ulah ngarasa panggagahna ulah ngarasa pangsaktina. Buktikeun teu cukup ku omong teu cukup ku toire. Tapi urang teh mongkeun kagagahan urang doaan dina lebah dieu. Sok sia. Geura papatkeun ilmu panemu jampe pamake. Geura samat ngaran indung bapa sia. Poe ieu nyawa sia bakal dicabut ku aing. Ulah sombong sia, malah masalah urusan nyawa mah lain di dinya anu ngatur. Tapi tuh aya nu ngaturna sok. Sok. Serang aing. Aki-aki kurang ajar. Hok aing mah nyerang-nyerang sia. Iya. Atuh. Goblok ulah ngadegungkeun sia.
Hei, emaknya gelut gitu. Temenang cabak cibe kena daerah teralang kurang ajar. Ih, kurang ajar sih. Aduh. Buset sia korong. Ajar bener sia. Ah, pupuhan naon eta sia? Keun aing teu ngarasa eleh aing. Hei, korong. Ulah ngarasa geus meunang sia. Ya, aing mah tadi mah api-api. Api-api helehan. Di mana-mana ge jagoana mah sok eleh heula ti heula. Kadituna sok eleh beneran. Sok sia, orang tuluykeun deui pertarungan dina poe ieu. Pi. Tadi ya nyemput lah nyemput. Ih, cigaya nu gelut, Pi. Mana ah? Tuh, tempuna kade. Waduh. Aki-aki kurang hidang. Bener ieu teh masih kena aya kawani. Sok sia. Aing jangan ngerasa eleh. Tuluykeun deui. Iya, hap. Tuh, kuat singkul lebat Pi tempo Pi. Tuh, Ini eta kaditrik kudu gitik. bahaya. Aduh. Buset trik. Aduh. Tah, Pi. Aduh. Geser seutik mundur, beuh singkat ceretan getih bahaya ieu. Main-main ieu mah. Lain orang Astaga. sembarangan. Wah salah ieu. Ieu mah jelema sakti nu gelut ieu Pi. Sia. Ayo sia. Ulang ge ceuli goblok sia. Wah, ini balik di balangan sia. Bapak ini bener teuing. Si nangka ini kuat kos kitu ngabalangkeun aing. Pi. Buru-buru. Kunaon sih? Beuh singkat ceretan getih. Ayo Ayo balik. tuh, buru. Buset lalawora dikira aing rek icing wae sudah. Sok. Urang tuluykeun dia sia. Korong, hayo kumaha we di dinya jual ku aing dibeli sok. Goblok, sia, culi sia basu dicabak ku aing. Rok, kabida-bida teuing. Aduh, buset. Eta si kinangka meni kuat kos kitu. Ayo sia si kinangka. Usut teh hadena dibelaan iya. Tatangkalan waduh. Nuhun tatangkalan aing dibelaan lamun eueuh maneh aing buju teh ujung jero teh itu. Uluh teh kan. Eta si Marong. Keun siak wae. Ayo. Rek lobah mana keun heula ieu aing. Tak aing jeung seueul bat aduh tak. Aduh gedeung. Aduh keun. Tapi, nah iya Pi. Oh, ngomong iya empangna. Kade. Ini herang oge nya. Pi, naon? Kalabak ah. Landan, lucat. Lah orang mau ngodok. Siap, dok lauk. Tuh kan menangnya. Cetila. Jatuh ah. Pi, Naon? tapi sameme orang ngodok lauk atau ngalaan lauk. Aing hang curhat ka sia deh. Curhat. Manusia boga curhateun. Nya aing unek-unek di jero hati saeutik aya nu arek diutarakeun ka sia. Ayo curhatkeun ka aing. Sebenarnya mah aing teh keur pusing plus galau. Kunaon sih? Aing kamari ka imah dukun Pi. Ki madukun. Caritana aing rek melet awewe. Hah. Kedeng rek melek awewe sih ya. Melet. Melet. Tapi aing geus ka imah dukun, aing geus segala perintah dukun geus dilaksanakeun ku aing. Tapi gagal Pi. Oh hasilna. Allah. Lah gede sia sarua sih kos aing. Geus sarua naon? Lah aing ge sarua mangkat ka imah dukun arek melet awewe. Melet. Heeh. Bener. Lah bener. Set sarua kitu mah. Sarua Kumaha? nya hasilna gagal. Teu manjur. Teu manjur saeutik-eutik acan nu aya aing ditolak. Sarua kitu jang aingnya. Ya, aing hayang nanya. Sabenerna kamari sia emang kadukun saha? Kodong. Aing mah kadukun Bah Marong. Saha? Bah Marong. Sama teu kira-kira. Aduh. Hanjak. Teu hidung. Aduh, kalah. Jadi we masuk. Ragag atuh. Angkat aing. Aduh.
Ya mah angge jadi base we ah. Ngabase nyara rata laing mah ah. Ngangkat pipi. Ya aya wae ah. Jadi nate aing ah. Barasa aing ge ah. Nya sarua wae carana aing base ya. Balik we yuk. Ayo ah. Ayo ah. Jadi ngana laukna ge baras kieu ah. Ngadeg-deg celi aing. Aduh. Si Ate ka mananya? Can datang-datang. Neng, terus lami neng. Entah sa. Terus terang neng, amat teredo bener. Teu ikhlas amal lamun dijalankeun neng teh. Da teh sayang ka neng gitu. Nya kumaha da nage berat ka jeung ka Abah teh. Tapi nya kumaha Abah teh tam mere pilihan, nya neng milih Abah. Kumaha tuh neng? Amat tetep teu ikhlas. Hate amat terido lamun neng sampai ninggalkeun AA gitu. Kumaha we atuh aya mah carana ambe hubungan urang teh terus berlanjut neng. Geus lila apan AA teh jeung neng hubungan. Nyawa sorangan neng oge rintangan kumaha ge kuat dijug-jug terus. Nya wayana we ya nama nepi dieu we. Da kumaha atuh nage berat kasih Abah. Oh, jadi ya rek nigeuskeun wae gitu neng. Neng teu nempo perjuangan gitu selama ieu. Nya mun rek nyeluk kitu mah na berat. Nya kumaha atuh. Teu bisa meresolusi pisan. Arek kumaha ieu jalan hubungan urang jeung neng. Kumaha tuh neng nya? Yakin neng geus yakin geus bulet neng dengan AA. Ya insyaallah sugan. AA mah teu redo neng. AA mah tetep sayang ka neng. Arek sakumaha wae oge rintangan aku bakal dijugjug terus neng. Kunaon neng arek geushan ieu hubungan. Karunya ka Abah berat ongkol deui neng ge. Sarua pan oge dilarang-larang ku Abah. Tapi namun cinta ka neng kan hese. Nya neng ge teu bisa susulumputan jeung Abah atuh. Yang satu neng bade uih sing si Abah bah ngomel-ngomel neng kalilaan ulin. Nya Kela tuh neng. naon deui? Amon tong sampai ningeusan hubungan ieu. Teh sayang ka neng. Pi. Kadang. Cigana itu si Niu pi. Oh sih. Kadang, cicing. Bahaya yo. Teu bisa diantep pi. Bisa yo. Kadang pi urang tempola ti dieu intip heula yo. Bahaya ya pi. Paur aing melang. Kumaha ieu jadi na atuh urang? Kajen heula antep heula. Waduh. Pi, hayu pi. Urang samperkeun. Heuh hayu. Buru pi. Waduh. Hei, Maneh deui arek naon? kenaon ieu duaan wae. Naon iya yo. Isa ieu neng. Babaturan. Jadi di sawah duaan, di gubuk-gubuk gos kieu bisi aya orang ketiga pamali. Bahaya. Da maneh ge orang ketiga di dieu. Maksudna orang ketiga teh lain jelema, setan. Kepikiran maneh duaan di asupan setan. Ya berarti mana setana meureun di dieu. Waduh. Geus atuh aneh rek we aya maranehna ngaganggu Oh, wae. nyawa satu neng gitu mah. Kuman teh. Balik nanti. Jadi berbuat naon wae di tempat kos kieu. Sembarangannya. Katanya jadi baralik, Pi. Orang ditaringgakeun. Ajen lah. Aduh, Hitung urang ngagaringkeun pakaian. Oh, barase euy. Sebenarnya main mah cemburu, Pi. Hah. Sarua bogoh ka manehna. Lah heueuh. Lah aing ge sarua bogoh ka manehna. Bogoh deui sia. Lah aing bogoh banget. Berarti kemari sia melet saha? Melet manehna. Melet manehna. Heeh. Lah buset bisa sarua ki jeung aing. Lah sia melet manehna keneh wae. Lah heueuh. Berarti sia bogoh ka sini nih selama ieu. Lah aing ngelope kembung coy.
Oh nya aing lope kenceng sih lope kembung deh. Lah heueuh. Kamari melet saha? Sini liu. Manehna? Sini liu. Buset. Jangan-jangan pelet sia jeung pelet aing padu pi. Sut bisa-bisa paadu aya sarua mah. Cia. Buset atuh sia ulah nganggukeun aing atuh. Sabareng kieu sih jeung aingnya. Gagal. Balik ah. Ayo ah. Ulah Salim. Sini niu. Lah heueuh. Lah aing geus Ulah ilok sia teh wow. Poho. Aing kamari. Bah Maro. Aduh. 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 Aing dibanding.